lakonan pancen ti Gusti yang widi ti wayah dugi ka wayah ti wanci dugi ka wanci asa betah nepi ka poho ka waktu ka hariwang ka bawa endah na dunya rasa kuring geus kapipit gali tekanyoan ka irut ka dudut kalbu tepercaya lamun kudu ka alaman pamohalan kuring asa pamohalan hore pisan pohara jeung hese pisan itu na nyata sakabe pasti narima sanajan waktu nu beda sanajan waktu nu beda meureun ieu nu ngaranna cinta anu disebut asmara ngalaman ka iwat hiji wanoja ka bedil jam paring asih ka pentang asmara rasa pipit gali tekanyoan
irut kadudut kalbu. Terpercaya lamun kudu ka alaman pamohalan kuring asa pamohalan horeng ieu teh nikmati Gusti nu kacida pisan pohara jeung hese pisan ngitungna nyata sakabeh pasti narima sanajan waktu nu beda sanajan waktu nu beda meureun ieu nu ngaranna cinta naha anu di sebut asmara ngalaman kaiwan hiji wanoja kabedil jam paring asih kapentang asmara rasa.